Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah, di pacaran. Engke we nani aing kumpul ka dicabok. Nani sip nani yo. Oh, salah sambung pengen pesen lagi. Naon bebek kalau aing dicabok yo. Atuh kikirain pajaro, memang kami dijual. Eh, dan tenang. Sip. Woi. Bapak boga bisnis ya piduiteun. Parak mapol resep asip ge, dasar mah keur harang aja ro. Oh piduiteun. Atau dia mau bogo ngana duit mah, doang tapi kana kejo. Atuh ngaran jelema ieu. Dan ya bisnis naon ro, bisnisna ya menggiurkan teu, menghasilkan, menguntungkan atau siap. Atau engke lah sip, ulah ngomong-ngomong duit, lalakon heula lalampah tak kumaha bae. Jadi kieu sip, Oh. dia Haji Uyung ti Serang ngabutuhkeun bebek. Loba teu? Ngabadeung, kudu ngebadeung cenah dia ro cenah kudu apa kata bebek cenah kudu meunang cenah gitu. Atuh siap loba bebek kosta. Mangkaning pan bebek mahal sip. Lain eta bebek kosta jago ngebuar daripada acan. Jeung naon kita taro? Jeung urang mau nu beukian bebek. Bebek jeung naon eta? Jeung rajaban teu naon? Wih, sip, ulah salah. Di urang bebek teu laku ge. Di Serang mah alabatan daging kebo. Oh. Di Serang mah lamun rumah tangga encan kabeli daging bebek eta moal geura rumah tangga. Da lagu naon jah hanyir teu ngeunah. Oh, di urang, cek urang mah hanyir, tapi di Serang mah luar biasa enak makanan enak, enak enak. Assalamualaikum. Salam. Ulah pengen mau yang percuma. Hampura lo telat. Tadi warga lo baru nanya. Oh, dia mas kebiasaan ya. Jadi urang bisnis bebek kumaha jadi teu ro? Jadi sip jadi. Aku lah ngajak kieu percuma. Ngeri nu kieu mah. Jadi sip, kan sip barejak RT liarnya ke masyarakat ke kampung urang, ke kampung tetangga urang gitu nya bebek. Engke lamun aya beli gitu. Engke di duitan bapak engke di duitan tenang bae. Geura nyaran bebek nah hansip di RT. Oke, siap bro, hari itu mah. Berangkat. Ayo teh, urang berangkat. Hah? Ayo berangkat. Enggak ada Berangkat. Biar kotok. Oh, ayo, ayo. Ayo. Ayo dia tadi kadang itu ngomong jaro. Kadangnya. Kan gitu sip. Eh, aing toh, insyaallah aing. Kadangnya kau yang sip. Tadi. Aing ho dia ngomong kolot bae norongtot. Urang nyaran bebek ke masyarakat. Tadi ngomong jaro, amun aya beli. Kreditan ku jaro. Hah? Kan sip? Eh, aing, masya Allah, ya Karim. Tajaran bebek tadi ge, bebek, bebek, bebek. Waduh, sip. Astagfirullahaladzim. Kembali mulai tas sip. Pamali naon dia pamali itu nyaran bebek pamali. Geus loba mong dia, dia kan itu nyaran burung. Aing ke belah RT 2 di RT hiji kitu itu. Ayo. Merod bedong me gembol, me kacang. Assalamualaikum. Salam. Teh ada bebek nggak? Aduh nggak punya bebek mah. Waduh, awa burung bebek awa, perama tulis teh awa bebek mah tuh kotok-kotok awa. Awa. Oh, nges burung. Aing waduh, jahe sebenarnya bebeknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh. Allah merendak jaya hordeng lagi nutup yo. Lawang lagi nutup. Coba sabelah suan aya lah. Tuh imam meureun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Aya naon Pak RT? Aya naon Pak RT? Hah? Aya naon? Boga memek teu? Atuh boga Pak RT, jeung naon memek? Jeung naon? Aya ge memek ieu meureun. Dah jeung Pak RT dengan naon? Dijual tuh memek na teh. Atuh teu dijual Pak RT. Dibejakeun bukan bekas laki kami ya. Pugu di teh jaro ka dieu. Lamun aya cenah dibeli. Mana tah di jarona dibentar ku aing tarangna ge. Oke, burung dibejakeun ke jaronya, ke tangan di dinya sakedeung. Waduh, ro, kemana? Kuat ya orang nyaran bebeknya. Atau ada orang apa kaprah na kotok? Aja orang nyaran dia kaprah kotok, nyaran kaprah bebek, atau mal panggil. Kata tadi seberapa puluh lima aku hasil siaran. Oh. Waduh, sip, kumaha ieu nya? Atuh mah gagal bisnis urang ari kicarana mah eueuh mah. Coba koordinasi besing kotok, kenaon ganti nak itu bebek maripu. Waduh, aing kumaha nya? RT kemana RT? Nyaho keur nyaran bebek keneh. Kayak datang. Lain sip eta RT eta kira-kira nyambung moal eta RT mah nya. Nyaho pirasat hasib mah moal nyambung eta, lain nanyakeun bebek. Ganti pas nama lain mah nama. Yang situ nyambung doang saya tahu ke masyarakat itu ngisi-ngisiin urang, Pak. Oh, pas Sebagai kepala desa serang sebagai hansip. Cirikeun bae kurang setengah jam pas nama masyarakat tuh telepon. Duh, aing anak beringrangeun. Ro, ro, ro. Oh, datang manuk. Ro, euy. Kita hari itu Oh, nu boga warang. Aku ulah nyecer ro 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 aku ro em kadangnya iya ulah nyecer. Kunaon teh kunaon kunaon? Eh naon eh naon eh naon. Tadi nu boga barang, jar teh hari itu cenah dengan duitan. Weh, sip, atuh kalan kena RT RT mah bebenangan. Aing kita kadi itu cenah tetangga duitan. Kira aku bebenangan dalam pangai doang kuya, Nah, bebenangan. salut ti karek Pak RT yo. Aram bae. Seri senyum lebar, sing balai doang musibah ieu akhirna, Ro. Nya ieu aing mah ieu, tapi nak coba bae kan dicek kan itu. Eh, hanya sebuah aja mah urang ka ditu. Sip, sip. Ah, serahkan itu. Eh, ayo, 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 tetangga duitan mah. Kali itu teh tuturkeun jaro, jaro tuturkeun tuh. Pas nama ngero di teh moal moal nyambung, moal. Jelema pongo jeung ditahan, pongo moal mau nyambung. Ayo teh. Waduh, nak. Pas nama tuh si RT nu menang duit mah. Tadi sangka ku aing seta jelema koyod gitu bebenangan. Moal moal nyambung piring, moal kuat piring aing. Teh, gede teh bebek nah. Hah? Nono? Bebek nah gede tuh. Oh, beuh mantap ieu mah, Ro. Bohai, bohai. Oh, bohai, sip, Mantap. Bohai cenah ge. Bohai sip. Benar, sautan tuh. Bohai, bohai. Posta, oh, nyambung. Weh, sip. Weh. Eh, dangdur. Oh, makanan hasib ya mah. Mas, goreng dangdur yo. Wah, ulah dia mah, ulah dia mah can umur. Eh, nanti kan eh, mamali. Iya, nu belum ngeunah digoreng ngeunah. Oh, di belum ngeunah, digoreng ngeunah, komo di kalapan mah ngeunah ya. Oh, di kolak ngeunah jasa. Yuk. Nah, saya takut tanya minum. Yuk. Eh, aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ini Pak Jaro. Weh, naon ieu yo? Naon teh, oi naon aing teu kubur ka dicabok. Naon sip naon yo? Oh, salah sambung kan pas lagi. Naon bebek kalau aing dicabok yo. Aduh, aing. Jelema pongo jelema on ya Kek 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 kudu ditanya heula naon maksudna ieu naon yo? Teu jaro dicabok yo ke masyarakat. Atuh kikirain Pak Jaro, memang minat dijual. Eh, dan tenan. Tuh, Len, cok aing ge ulah ting percaya. Kada lo jelema mah. Pongo RT biung ho, titah nyaran bebek kalah nawaran memek ke masyarakat. Pongo atuh ho ieu mah naon yo? Atuh kada lo lempang naik doang manuk uter. Jelema mah anu doang uter tetep nyambung. Ulah dititah. Cuma Tak kudu diganti ya RT na haram beb moal yang ngebelaikeun. Makanya ini kayak salah kena kadek bohong urang. Kade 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 kade. Kade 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 kade. Ya ayo kami bener dimutilasi dak wae. Yang penyakit di sini. Ayo gerang gerang gerang. Eh, sip, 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 bro, sip. Semangat nih, ayo. Wah, Tolong, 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 sip, sip, tolong, sip, sip.